Bah, bah, geuwat omekeun motor. Oh, kelor. Heeh, meureunnan ieu teh euy tangkal kelor. Heeh. Ai kitu naon maneh euy make hayang tangkal kelor? Lain hayang tangkal kelor tuh geuwat omekeun motor batur hasilna keluar. Oh, jang ubar. Oh, jang ubar ti baheula ge sok dipake ubar nu kieu mah. Iya, ieu teh sagala ubar teh euy, ngan carana mah aya nu dientehkeun, aya nu dikulub, aya nu dilalab, ieu teh alus nya ieu teh tangkal kelor mah pake ubar. Butuh sakumaha atuh sugan maneh? Teu butuh jang ubar. Teu butuh daun kelor jang ubar tuh. Geuwat omekeun motor batur teh tadi ngadagoan geus bingungeun. Oh, butuh sakarung, sugan teh sakeresek. Wah, tuh butuh sakarung mah loba ieu. Ngan ngalana hese, kudu dituar ieu mah euy. Kudu dikumaha atuh ieu na teh ngalana teh. Hese ai loba-loba teuing mah jang baeun ka mana tuh eta teh? Make kudu butuh sakarung. Gusti nu agung. Lain butuh daun kelor sakarung, geuwat omekeun motor. Batur mah geus tuh geus hulang-hulang hese ngaliwat teu kelar-kelar. Oh, dituar. Oh, kudu nage dituar hayang babari mangalaan teh. Jadi engke mah mun geus ngaragrag mah tinggal mipitan di kieu diparol ye. Heeh, babari nya ai dituar mah diparol bisa ku urang ku sararea pada ngariung euy. Lamun kieu wae mah da hese ditaekan wah bedul kalasieun ragrag teh nya kudu dituar ieu mah lamun ieu mah. Lamun ai butuh loba mah. Butuh loba. Teu butuh daun kelor loba, geuwatkeun tuh omekeun motor. Batur teh tadi ngadaragoan. Teu bisa kaluar man geus tuh. Geus jiga nu bararingung. Ti tadi ngadagoan teu kelar-kelar. Oh, kudu dituar ti dieu cokot geura bedogna di ditu tuh. Dina kantong derajig ti dieu ye. Urang iya ya, urang ti dieu ya. Cokot-cokot bedogna di ditu tuh. Lain bedog-bedog geuwatkeun mana kunci? Kunci. Batur ngadagoan. Huh, mun ti tadi abong jeung saliwang. Bedog dina eta bawa ka dieu dituar. Da kudu dituar teh dituar mah hese atuh ngala daun nu kieu mah komo sakarung mah. Mun kitu mah ukur sakeresek dua keresek bisa melentingkeun dahana. Ieu mah kudu kabeh. Ai dituar mah rumpuyuk jadi ngareunah geus ngagoler mah. Mana geuwat bedog bawa ka dieu. Ai. Lalila omong butuh jang ubar tapi kalah ka mana kalah tuluy ah tebaleg.